Anu pertama kumaha ari tarifna Al-Qur'an. Kalamullahu qadim al-munajjalu li Muhammadin al-mutahabbadu bitilawatihi hartosna kalam Allah anu qadim anu dilungsurkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad anu jadi ibadah di mana-mana dibacana. Terus tepuk tangan. Pertarasan anu kadua kangge regu B. Salah sahiji naro jawazul wajhain teges naro anu kenging dibaca ipis kenging dibaca kandel anu kumaha nyata rupaya anu samemena ya kasro asli aja yang satu senar rupaya ya harap istilah anu baris kasro contohnya seperti lapak firkin. Terus tepuk tangan. Pertarasan anu katilu kangge regube nya eta kumaha ari ngaran tajwid cek istilah ahli maca Al-Qur'an. Nyata hiji anu nu bisa nyaokeun hapji mustahak tiap-tiap para dijadian dina sifat-sifat manja anu sanesna saperti ieu sakadeung. Leres. Tepuk tangan. Ari ngajama takdim waktu niatna ngajamana iraha. Dina salat anu awal. Ya, leres. Tepuk tangan. Yang grup B. Lajeng pertarosan anu kalima. Kumaha ari hak sifatna syin? Syin. Mohon. Syin. Tepasi sida. Keras. Sinageung. Pasi sida hames tepasi sida sareng hames istifal kumaha ari hak sifatna syin hak sifat terus hames tepasi sida istifal terus invita kirang pas hiji hames kedua hames tapasi sida istifal Ismail kirang pas kumaha kirang pas kieu setengah apa tapi kumaha kirang pasnya biasa setengah lah di sisi heula kin bilih ieu aya di setengah deui sapotong we sebatkeun hiji-hijina adlak baleji aya pas wae sok emutan heula aya waktos 2 detik 1 2 adlak huruf adlak jumlahna aya sabarihiji sebatkeun hiji-hijina aya 20 kirang pas strip miring lepat 24 wah kirang kirang pasnya waktosna teu saeup hurufna aya geuneu kahiji 2 pas nun nun lam sarang sarang baknya pertarosan ketujuh kange grup B kumaha ari tarifna tumanina tarif tuman otomatis
Kekarusan nomor ke-8 Ari anusah namamu Eta ayah dinas sabaraha ya. Kita lepas Kepatku di dinas Kita Bukan, kekarusan nomor ke-8 Kumaha Ari ngarana ikhfa cek koidahna. Kumaha Ari ngarana ikhfa cek koidahna. Ikhfa. Bukan, berarti. Kajeng pertarusan nomor 10. Nomor 10 bisa digali na kuburan karena opat perkara naon bae anu opate sebatkeun hiji-hijina. Kaji karena ngamanian mayit di mana-mana mayitna can baro bakar. Kadua karena ngarepkeunana mayit ka kiblat. Katilu karena harta di mana-mana di ruang eta harta sarta mayit. Kaopat karena mayit awewe di mana-mana di ruang eta jero beuteung ngerok. Eta orok anu aya dina jero beuteungna mayit sarta konggang hirupna orok anu aya dina jero beuteungna mayit awewe. Terus tepuk tangan grup B. Tinggal ambilin pertaruh sandinya, tadi opat hiji, habis setengah ya. Sudah dimanfaatkan. Pertaruhan nomor ke-11. Kumaha ari lapat niat nyolatan mayit lalaki kolot jeng awewe kolot. Salli ala hadha mayyiti arba takbiratin fardha kifayati lillahi ta'ala. Salli ala hadhiya mayyitati arba takbiratin fardha kifayati lillahi ta'ala. Terus, tangan, grup B. Ke-12, sabara hiji ari huruf bainiyah naon hiji-hijina. Bainiyah nih. Aya 5. Batkeun. Lam, nun, mim, ro, waw. Lam, nun, lam, nun, tas, ja, mim, ro, kirang pas, lam, nun, kirang pas hiji, lam, nun, lam, ayo 5 leres tadi, hiji, lam, 2 nun, tilu. Kira mas Anies di dia Alif Anies Lam Nun Wow.